Bismillahirrahmanirrahim. Babu ihtimalil adza. Babu ihtimalil adza. Bab benerangkeun memikul penderitaan. Babu ihtimalil adza ieu bab nerangkeun mikul nanggung al adza pilara derita. Qala Allah Ta'ala berfirman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wal kazimina al-ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ali Imran, Ali keluarga Imran. Anu sanesma Al-Baqarah, Al-Fatihah, Ali sanes Ali. Ali Imran ayat 134. Wal kazimina jeung jalma-jalma anu nahan al-ghaidha kana marah. Wal kadimana jeung mereka jalma-jalma anu nahan amarah, meredam nafsu, meredam emosi. Wal afina aninas jeung ngampura kabeh, dan mereka orang-orang yang memaafkan aninasi tina kasalahan batur. Wallahu jeung ari Allah eta yuhibbul muhsinin. Allah mencintai kajalma-jalma anu nyieun kebaikan. Allah senantiasa mencintai orang-orang yang berbuat baik. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Subhanahu wa taala, wala man sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Wala man sabara jeung yakin ari jalma anu sabar, wa ghafara jeung jalma anu ngampura muhampuraan. Jalma sabar jeung hampura. Inna dzalika sanyana itu sabar jeung pemaaf, lamin azmil umur, yakin tina sebagian keteguhan pirang-pirang perkara. Lamin azmil umuri, lamin azmil umur, lamin azmil umur, yakin tina sebagian, lamin azmil umur, keteguhan pirang-pirang perkara. Surat Asy-Syu'ara ayat 40. Wafil babi jeung diceroskeun dina bab al hadis, babil hadisi sabiqatin jeung diterangkeun dina bab hadis mustaqala fi babi qablahu dina bab yang samemeh. Terus diterangkeun di bab ayat-ayat dan lain. Hadis kahiji, hadis pertama, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Diterima dari Abi Hurairah, katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu tilar bendu sapa Allah anhu saking itu Abi Hurairah. Anna rajulan, bahwa sesungguhnya ada seorang laki-laki, ada seseorang laki-laki. Qala berkata itu serajul, nyarios ya Rasulullah, hei Gusti Rasul, inna li korobatan asiluhum wa yaqtauni wa ahsinu ilaihim wa yusiuna ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Faqala la in kunta kama qulta fakannama tasibbuhumul malla wa la yajhalu ma'aka min Allah ta'ala zahirun alihim madumta ala zalik. Rawahu Muslimun. Hadis riwayat Imam Muslim. Ayat seorang laki-laki sumping ke Rasulullah, nyarios, ya Rasulullah, Gusti Rasul, li korobatun abi, punya kerabat, punya tetangga. Kerabat teh orang dekat, tetangga dekat. Ayat kerabat famili. Asiluhum, aku
bersilaturahmi kepada mereka. Aku menemui mereka. Wa yaqauli, tapi mereka malah memutuskan hubungan dengan aku. Senantiasa menghubungi mereka, malah mereka memutuskan hubungan denganku. Wa usinu ilaihim, dan aku senantiasa berbuat baik kepada mereka. Wa yusiuna ilayya, tapi mereka malah berbuat jahat kepadaku. Wa ahlumu, dan aku senantiasa menyantuni anhum kepada mereka, dan santun kepada mereka. Wa yajhaluna alayya, malah mereka tidak tahu diri. Mereka menganggap aku bodoh, menganggap aku tolol. Waqala, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul, lain kunta kama qulta, lain qulta yakin lamun geus aya anjeun kama qulta seperti nu bieu diceritakeun ku anjeun, lamun posisi anjeun seperti diceritakeun bieu ku anjeun. Nyata senantiasa berbuat baik, senantiasa silaturahmi, tapi yang disantuninya malah bangkawarah. Pakaiannya maka kaya tusipuhumul malla, anjeun geus naburkeun itu kepada mereka al mala karena debu panas. Kaya anjeun geus naburkeun debu panas kepada mereka. Wala yajalu maka minallahi ta'ala, wala yajalu, dan tiada akan ada hentinya, akan terus menerus maka pertolongan kepadamu minal, dari Allah Ta'ala. Engkau senantiasa akan memperoleh pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dohirun alaihim, jadi pertolongan anu alaihim ngabinasakeun mereka. Dohirun nyata pertolongan Allah alaihim ngancurkeun ngabinasakeun nyilakakeun ala berat istilah. Ala lil istilah wa ma'na fi wa an maka jauh dan ana mangkol kata. Sanajan ke wajaba hari make alam seperti mana sebenarnya. Alikum bi mujalasatil ulama. Jadi wajib aranyan kabeh kada menjelasah sareng ulama ahli ilmu. Pasti mail kalami hukama, dan mendengarkan apa yang disampaikan ulama itu. Non magina pa Allah Ta'ala yuhyi qalbal mayyita bi nur hikmati. Allah akan menghidupkan hati yang sudah mati bi nur hikmati dengan nur ilmu. Kama yul ardal mayyita bima ilmu tadi, seperti halnya Allah Subhanahu wa taala menghidupkan tanah yang sudah mati kering kerontang dengan air hujan. Coba lamun tanah garing hujan turun, jangankan yang ditanam, itu di pelakit tumbuh. Gitu juga lamun kurang di majelis ilmu. Eta seperti itulah. Doairun pertolongan Allah alaihim anu nilakakeun mereka madum ta'ala dalika, salagi anjeun tetap dalam kondisi seperti itu. Madum ta salagi anjeun masih tetap ala dalika, nyata berbuat baik, silaturahmi, dan tidak diabaikan perbuatan jahat, perbuatan tunggu atau perbuatan buruk dari tetangga kamu, kerabat tadi. Saya seorang dosen, setiap pagi selalu hormat kepada sang rektor, tapi rektor teh tidak peduli, seolah-olah tidak ada apa-apa, tidak pernah cuek aja, cuek gitu. Kayak reaksinya naon. Sehingga ditegur ke teman-teman dosen. Tuan dosen, engkau kok selalu baik dengan sang rektor? Rektor itu kan tidak pernah peduli dengan tindakan itu. Aku tidak mengharapkan tindakan sang rektor karena perbuatan aku adalah perbuatan baik. Nah itu. Jadi erek peduli, lamun perbuatan lakukan terus. Lamun orang eureun gara-gara pedah tidak peduli, orang teu asup. Beratnya isan teh berat.
Lamun urang cenah senang membantu orang. Senang membantu orang. Dan orang dibantu urang teh teu pernah nuhun-nuhun acan. Tulai urang teh eureun eta teu ikhlas. Ikhlas mah walaupun dia malah sebaliknya tetap beda. Ini adalah pekerjaan baik. Seperti terus Imam Syafi'i anu bejaan wan imam manehna sum tangan bager baik di hari tentuan. Padahal di luar mah ngamusuhan aja. Alhamdulillah. Berarti aku berwibawa di hadapan dia. Dia tidak berani di hadapanku. Gitu jawabnya, murahnya, senang gitu. Ya Allah. Dulu sena imam sampai tadi dipanggil ke seseorang. Panggil ke rumah. Ya, panggil ke rumah. Datang ke rumah. Mau apa kamu di dalam sini? Ya, kan Tuhan manggil saya. Sekarang udah pulang. Pulang. Itu marah kok, senyum-senyum. Dipanggil deh. Mau apa kamu ke sini? Kan ada manggil saya. Ya udah pulang. Sampai 3 kali. Wan, kenapa Anda kok tidak tersinggung dengan tindakanku? Kenapa aku harus tersinggung dengan kamu? Pekerjaan aku adalah pekerjaan baik, sebab Allah menyuruh kepadaku supaya baik dengan tetangga. Aku dipanggil dia datang, dan aku diusir ya pergilah. Apa ruginya bagiku? Tidak rugi. Orang-orang dulu seperti itu, dina akhlak. Lain pun tak ayah seorang sahabat ya Rasulullah yang sebagai Rasul ya Rasul tetangga api teh ya Rasul ngesalkeun bae kami sawabi senantiasa berbuat baik ka manehna tapi maneh tetep bae goreng meunang teu tina dibalas ku abdi ya Rasul jangan dibalas kalau engkau ingin punya nilai baik lamun dibalas sarua nilai baik dan sebenarnya Allah akan memberikan pertolongan kepadamu. Jangan dibalas dengan kejahatan. Ya Allah. Rasul yang kemarin dijamret ku si Badui di Kawasan. Rasul malah senyum. Bari minta kekayaan, beri 2 onta. 2 onta sair jeung beberapa karung di Ya Allah. Ngomong tanya eta mah Rasul. Heuh Rasul teh kan pada panutan. Kudu ditiru, kudu dicontoh. Ya teu seperti itu ya mirip-mirip lah gitu. Rawan nyuratkeun hadis Muslim Imam Muslim. Bakon sabako saru jeung geus parantos terangkeun dina nyarahan hadis fi bab silaturahim dina bab silaturahim. Babu an hijau di sana. Mau dikasih lain bisa. Padahal seura di sana. Dia kertasnya isi bingung teuing di sana. Babul Ghadabi ieu bab nerangkeun ambek. Dan tuhikat di mana dilanggar. Naon hurumatu syar'i pirang-pirang paharaman syara. Jadi urang ngambek teh marah teh lamun hukum Islam hukum syara dirusak. Dilecehkan. Seperti mana? Pemuda jaguar gas ngelku seueur di sisi jalan. Ngelawan pangeran. Ngarasa jago, sarasa arep wani nyaram ka aing gitu. Ya Allah. Hari tobat teh menyesali pagawean anu geus dilakukeun. Jeung eureun ngeuleunang tina pagawean anu dilakukeun teh.
jeung ngajam ka hareupna nu arek ngalakukeun ieu. Kemarin teu dijelaskeun kumaha sih tobatna cenah. Akan kodok geus masuk. Ini masalah tadi penting. Masalah teu puasa. Tobatna teh cari sempat diterangkeun. Ya ari kodok wajib kodok teu cukup ku kodok unggul kan gitu kudu tobat. Da kodok teh pikeun uzur. Pikeun uzur kodok. Mana nu uzur mun wanita nu haid, nifas, uzur syar'i eta. Anu musafir, tapi musafirna lamun urang bepergian jauh jarak anu sah di qasar salat, sah di jama salat. Ya 95 kilo, sabaraha? Jarak qasar 90 kilo. Tidak ke Bandung mah 65 kilo, terus sah teh cukup di jama salat. Nah, perjalanan eta boleh urang teu puasa. Wa in kana maridon ala safarin fa iddatu min ayamin boleh. Tapi syaratna urang kaluar ti imah teh memeh waktu subuh. Memeh pajak. Yo mangkat jam 7 ka Jakarta buka di jalan. Oh, terus satu eta mah doraka teh mah. Mun ti dieuna memeh waktu subuh lain memeh subuh, memeh waktu subuh. Ayeuna waktu subuh jam 4:30. 4:30 ya waktu subuh. Nah. Hah? Jam 4 berangkat. Nyangkat jam 4 itu boleh buka di jalan. Itu pun lamun tapi wa in tasubuh khairun lakum, tapi mana puasa itu lah yang terbaik. Kuat mah menemen teuing aya rusul cenah kan aya terus naga itu ayatna. Lamun aya rusul digunakan itu adalah rusul adalah hidangan di Allah. Tapi ini kan wa in tasumu khairun lakum, tapi lamun puasa itu sekadar jaiz boleh saja. Lamun sakitanan teu bakal kuat. Ari kuat teh mending puasa lah salah syukur ngodoan kan. Jadi kodok itu bagi yang gugur atau lebih gering. Sehingga aya ibadah sosial anu ngelehkeun ibadah ritual. Hebat tuh. Nah, misalnya ini orang gering anu teu arep-arep sageur. Geus harapan sageur lah gering dieu mah lah. Atawa kubur sepuh moal ngora deui lah. Moal ngora deui. Teu kuat puasa tah boleh teu puasa. Ya. Diganti ku mayar fidyah. Oh, bener. Tapi itu bisa sabalikna, itu bisa ibadah sosial dibayar ku ibadah madoh itu bisa. Misalnya sing kuring kudu hutang oleh sekian miliar, oleh kuring tuh duit yang bayar wae ku tasbih 1 juta kali. Meureun sedang oleh kira mimitina sia gelok. Jadi itulah yang dihargai ku Allah, sosial, hubungan jeung kamanusiaan. Abdul minan nas. Nah, wal intisori sareng itu nulungan, wal intisori nulungan ansor. Lidinillahi ta'ala menolong nulungan karena agama Allah. Kumaha nulungan agama Allah nya negakeun syariat. Qala Allah Ta'ala berfirman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa may yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih." Wa man jeung sing sajalma yu'azzim anu ngagungkeun eta man hurumatillahi kana pirang-pirang kahormatan di sisi Allah. Pirang-pirang kahormatan di sisi Allah. Fa huwa mangka eta man si jalma anu ngagungkeun hormatan si Allah khairun eta langkung mulia langkung sae lahu pikeun manehanana simpan inda rabbih di payunan Rabbnya di payunan Allah Subhanahu wa taala. Orang itu orang mulia. Namun orang yang mulia agungkeun paharaman Allah Subhanahu wa taala. Jauhi hindari itu dan tauhid menolong agama Allah. Wa qala ta'ala ge firman Allah Ta'ala in tansurullaha yansurkum. Jawab in yansur bi murid dan kayak
syarat. Intan suhu syarat lamun maraneh kabeh nulung Allah agama Allah, nulung agama Allah. Ini nulungan Allah, nulungan budak itu lo diangkat tina saya tan nulungan. Dia nulungan Allah kumaha? Nya kudu di ayat-ayat tasabihat. Kudu ditakwil. Entong naon namina? Tekstual bahasa hartina wungkul. Wajah rabbuka wal malaku sofan tekstual. Ketika malaikat sudah berbaris rapi, datang malaikat, datang rabbuka pangeran anjeun. Gitu. Kan gitu teksnya. Nah, maksudnya wajah amru rabbika, datang perintah Tuhanmu. Sanes Allah datang, bos non komandan barisan we. Ege intan surullah. Lamun mereka kabeh menolong agama Allah, yang surkum pasti Allah nolong kepada mereka kabeh. Wa yusabit aqdamakum. Yang Allah bakal meneguhkan aqdamakum, kedudukan kamu. Surat Muhammad ayat 7. Surat Muhammad ayat 7. Wa fi babi gafil babi hadisun Aisyata asabiku fi babil afi. Wa fil babi jeung nya babul godom tia. Dina hal anu ngarupak haraman Allah. Hadisun Aisyah nyata hadis Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha asabiku anu parantos ti payun fi babil afi diterangkeun dina bab hampuraan. Wa Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu. Wan Abu Mas'udin Uqbah bin Amr Al-Badri radhiyallahu anhu. Kata Ibnu Mas'ud, tapi Imam Mas'ud sanes Mas'ud bin tapi imah nasa Uqbah bin Amr Al-Badri nyata Mas'ud. Radhiyallahu anhu yang ngarana Allah Subhanahu wa taala anu ka Abi Mas'ud. Qala nyeros itu Abi Mas'ud. Ja'a rajulun, geus datang seorang laki-laki. Jawab mah kan, jadi geus datang. Rajulun seorang lelaki lalu Rasulullah menghadap kepada baginda Rasulullah SAW. Faqala mangkanya Rasul si laki-laki. Ya Rasulullah, inni la ata'akharu an salati subuh. Ini sesungguhnya aku ya Rasulullah ta'akharu terpaksa aku mengundurkan diri an salati subuh tidak berjamaah salat subuh. Kapaksa aku mundur. Untuk luruskan salat berjamaah subuh. Min ajli fulan, kenapa? Min ajli fulani mimma yutilu bina, karena arah-arah si fulan jadi imam mimma ya mimma yutilu itu tina sok manjangkeun karena bacaan suratna bina ngimaman kami. Tapi kuat kepaksa ngundurkeun tengah makmum lah Gusti. Pamara itu sahur Abi Mas'ud, aku tidak pernah melihat Nabi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Godiba bendu Nabi fi mauditin dina nganasehatan kok sama sekali asad anu dasar mimma godibal yauma ini ketimbang bendu can pernah sahur Abi Mas'ud kuring ningali bendu Rasul dina keur kajabo eta mah marah bener Rasul. Kita nguningakeun aya jalma mundurkan diri temiring berjamaah salat subuh sebab imamna panjang di maca surat Al-Baqarah. Salat fardu mah panjang-panjang. Ari nuju amama surat parendek kabeh ge teh panjang. Panjang sote surat An-Nisa minimal surat Yasin surat panjang. Surat Baqarah besar barono kan? Ya. Ini sanajan amayat tasaluan inna bil adra. Kebar ayat yang ayatnya para ronok sadar ya itu saya kira juga turunan ada wallahu a'lam bishawab.